أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون أفحكم الجاهلية يبغون وأحسن من الله حكما لقوم يوقنون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون kan ari itu biguna boleh diharapkan itu biguna menurut ayat apa ya nun itu kok bila guna berdaya lanjut ayat yang diharapkan kita mau bilang ngaranna ge beda ayat itu biguna ayat itu bila guna ali ikom biguna mah nya ikom make guna lamun ikom bila guna teu make guna nah sehingga dia waman ahsanu minallahi hukman liqaumika hukman liqaumi haluan nyahlepan orang lain karena ikom bila guna teu meunang make guna jadi ulah hukman liqaumi salah beda aja liqaumi yuqinun sama tadinya depan iya kali iya mah itu biguna mereka kali pakai guna tarik kada ieu nya tahan tilu hakat kerjaan nomor 2 liqaumi yuqinun lamun bila guna mah teu meunang pake guna waman
hukman li qauli langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anihkum bainahum bima anzalallahu wa anihkum jeung supaya hubungan anjeun kasih Muhammad bainahum antara kaum kabeh bima kalawan hukum-hukum anzala anu nurunkeun sa Allah kana eta hukum. Geura hukuman manusia ku hukum anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakumati Gusti Allah namanya. Wala tattabi' jeung ulah nuturkeun anjeun ahwaahum kana kahayang-kahayang eta kaum. Ulah ngieun hukum sesuai permintaan anu nenta. Ya, tapi hukuman sesuai jeung diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wahdar jeung kudu bikalempan anjeun eta kudu nyingsieunan ngarerempan jeung kudu nyingsieunan anjeun kudu ngarerempan anjeun hum ka eta kaum ayatin eli Allah yatin supaya ulah mitnah bebesna nyasarkeun eta kaum ka an ba'dima jauh tina perkara hukum anzala anu nurunkeun sa Allah Ta'ala ini ka anjeun. Nah, kudu diberi perhatian manusia. Yaitu diberi perhatian, diberi disingsieunan ambeh eta manusia teh teu nyasarkeun anjeun sehingga anjeun ieu hukum anu sesuai atau nyieun hukuman anu lain diturunkeun ku Gusti Allah. Fa in tawallau anil hukmil munazzal di mana-mana ngabalir ieu kaum kabeh teu daekeun itu ngajauhan kana hukum anu diturunkeun ku Gusti Allah, kalahkan neangan hukum anu saja. Fa'lam maka kudu kanyakeun ka anjeun kasih Muhammad annama yuridu kana yang pastina ngarasakeun eta harkeun saha Gusti Allah Ta'ala ayyusiba kana yang ngenakeun Gusti Allah ka kaum kana abil ukubati fi dunya kana siksaan di dunia. Lamun eta kaum teu narima kalahkan neangan hukum anu saja maka sok geura yakinkeun eta teh Allah nek mere musibah ka eta kaum bima ditulubihim kalawan sebagian siksa ka eta kaum anu digawe eta kaum. Naon di antara wa minha atawali sebagian dosa anu digawe teh eta ngabalir tina hukum Gusti Allah. Kalahkan dengan hukum sholat wajazi ala jami'ah di dunia pasti diberi musibah Gusti Allah lamun ngieun hukum lain hukum Gusti Allah di dunia pasti diberi musibah Gusti Allah. Mereka di akhirat mau disiksa, komo di akhirat ya, di dunia bae oge bakal dimusibahan Gusti Allah komo ke di akhirat. Janji ala jami'ah engke kumplit nama siksaan teh ke di akhirat. Ngan di dunia dia bakal diberi musibah ku Allah Subhanahu wa taala gara-gara dosana. Gara-gara sebagian dosana. Wa inna katsiran minan nasi lafasiqun wa inna katsiran sareng saestu nalika lolobana minan nasi ti manusia eta lafasiquna yakin anu pasek kabeh. Nah, kalau loban manusia teh pasek. Ya. Mau komo boro-boro anu kafir manusia itu berarti pasek. Pasek. Pasek di antara mah kumaha pasek teh?
ngurangkeun dosa gede atawa sok ngalanggengkeun dosa leutik. Jika urang teh pasek kieu. Damang-damangnya. Nya. Rasa tenang we. Jadi doraka leutik henteu dianggap doraka, asa henteu doraka terus dilakukan terus menerus. Padahal doraka Tanpa sadar berarti. iya sadar masalah dianggap enteng teh. Dianggap enteng. Sudah teh di luar kesadaran aya terus-terus. Masa satu doraka. Saja biasa ngomongkeun batur oge. Saja biasa pokoknya doraka leutik dilakukan berulang-ulang itu dilanggengkeun itu majadikeun kasus jelema persegi sehingga urang lain batur urang persegi. Sehingga kalau loba masa pasek. Ya, nu urang itu tang ngaji pasek komo tang ngaji. Ulang rasa bersih ulang teh loba dosa. Afa hukmal jahiliyah yaqul afa hukmal jahiliyah lah kana hukum jahiliyah yaqul pada pamri eta hal wilayah wataya yang tambun berarti mukhatab menteri aja kabeh. Jadi oke elek make hukum jahiliyah itu kurang menambah gitu lah. Istighfar kali ulah make hukum jahiliyah. Wa man ahsanu minallahi hukman biqaulihi wa man ahsanu ila ahada teu aya deui anu leuwih hade minallahi batan musalona hukman liqaumin saking indah kami mungku kaum yukinuna an mayakinkeun di kaum ka Gusti Allah. Nah geuning kaum yukinun mungku dicaritakeun da eta li annahum alladziina yatadabbaruna dan ngangen-ngangen kana hukum Gusti Allah ngan sakur kaum yukinun mungku carita-carita ieu. Sebenarnya hukum Gusti Allah berlaku asa kabeh walaupun kajalma kafir. Anu dicaritakeun ieu unsur kami yakin sabab anu kana hukum Gusti Allah ngan sakur tiap jamaah yakin ka Gusti Allah. Ya